manulih kadia timulang ka asal buat pisadayana mudah-mudahan dihampura dosana cang padang dalam barjana berikut ahli udang sadayana urangna paranjang yuswana baru kahumula banjir milari maisana salamat dunia yang akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta Eta mataya sora jeung aksarana Jibril arti cara jasad kaatina Eta mataya sora jeung aksarana Jibril arti cara jasad kaatina Eta mataya sora jeung aksarana Jibril arti cara jasad kaatina Bening jasad ge ngartieun kaatina padahal daya sora jeung aksarana Bening jasad ge ngartieun kaatina padahal daya sora jeung aksarana Bening jasad ge ngartieun kaatina padahal daya sora jeung aksara Izinkan jawab daya sora jeung aksarana Jibril ngarti cara jasad kaatina Bening jasad ge ngartieun kaatina padahal daya sora jeung aksarana Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ahli pengucapan lima lisanan ku Allah dimisakeun ngucap kalamdal jeung kalamadul lima kedar uang tiap nyebutkeun dawuhan Allah na Al-Qur'an itu sawari mangko dawuhan Allah teh harapan musyawaraan tapi tadi baca kurang dina Quran aya nu bingung ti kalebah dina dituluykeun isi horeng kalam Allah teh dibagi dua aya kalam dal jeung aya kalam madlul aya kalam madlul kalam nu dituduhkeun ku kalam dal eta nu teu harapan teh sawaraan teh mimiti teh tungtung dawuhan Allah aya hatian eta ari kalam dal eta mah kalam anu curat dina Al-Qur'an dina 1000 dina 100 dina 10 ayat sama disebutna kalam dal nuduhkeun kana kalam madul jadi kalam dal aya artian kalam madul aya artian hartina kalam dal sareng jeung hartina kalam madul ngan urang besi can ngarti keneh mah jampena saya dilian tinggalsna tong eureun di mana mah ayeuna ngarti encan ngaos keur eureun geus mere ibarat wal jahlu bila ta'alumi kal baqori bil hayatin bodoh teu ngaji malupa sapi eueuh hirupan bodoh ka mana pan Allah teh deukeut tapi teu apal deukeut Allah menyebutna deukeut kumaha deukeut ayeuna ucapan urang kana bangsa hiji
Ari kalong berada yang utang lebih bahasa hisi ke kalong mah nanu akrobulino baruari tukahatikan nekan kahati make gesku umurna geus rada kolot ilmuna ngolotan gitu tah bakal ngerti ngan umur kolot ilmuna teu ngolotan kolot umur dengan ari ilmu tengolotan budak wah hari kolot bantar kaso babakan lo bahayamna beki kolotnya beki ngaco begitu kudu bahayamna maunya mau dia Allah hari ayah nak nganyahkan Allah mah kajaman nyahun di Allah nulukeun Allah tak jaman teu nyahun di Allah nulukeun Allah bukan kumaha tanya ngaguru kan itu nyawa di Allah mau nyawa di Allah mau tahu bukan kubur ya gitu mau nyawa di Allah sebab anu nuduhkeun itu nyawa di Allah gitu. Hampir rata-rata nu teu nyawa di Allah teu bisa nuduhkeun nyawa di Allah kalam dal teh kalam anu nuduhkeun kana kalam madlul jadi kalam madlul itu dituduhkeun ku kalam dal ari kalamadul kalam itu metep dan Allah Ta'ala Allah teh ngontakkeun ka Jibril ngarti we kana kalamadul Jibril ngabejakeun ka Kangjeng Rasul Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq mah tuh eta teh nu ngabejakeun ka Kangjeng Rasul nampak ti Jibril dibejakeun ka para sahabat eta teh tanggung jawabna Jibril nu ngabasakeun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq teh. Anu urang can kaharti we lah ka sawah we ieu. Kira putara ka sawah. Osok ka sawah ningali montok pare. Oleh pare tukang nyadap amis gula. Eta teh ilmu amis gula amis sok eja. Manu ngajak ada balik di kapudak yang ngagoro orang ngajak sakit terpisah gula amis gula tu bisa ni amis tu bisa minum gula lah tiba-tiba tulis kaki tiba-tiba kapikir manteu itu apa sebenarnya kita lihat ilmu padahal mah ilmu teh timbul asma ya qadir jeung yamun teh tina gula amis. Ada orang kemudian Mas Maya Qadir ampun ti hedat nu bisa ngamiskeun kana gula sira kitu pira goe seteus ya murid hedat nu boga kat mata gula diamiskeun mun urang teu nya sok tanyakeun ka Gusti ari gula diamiskeun keur naon ieu cuma teu kapikir naik turun maneh teh dengan gula padahal menang duit rek dibere boga duit tira gula amis nyadap ya aing talur ka hanapan ingat ke gula amis lah ingat ka Allah nu bisa kenaikeun kana sadapan mantap aing magrib teh ulah sok nemen-nemen teuing jam 8 masih kena luhur tanggal kalapacan salat magrib hari ayeuna kauntungan di Allah gitu ai diparentah ku Allah teu nuturkeun maka pemerintah ge mere teh sieun ka hati tah ieu mere teh mere naon sieun nuturkeun ka mere maka nu nampa teh teh kudu boga pikiran ulah nampa-nampa we wungkul daek nampa teu saware mungeun nampa naon sabar balik tina nampa teh kudu boga pikiran kalam dal, kalam madul, kalam tidur. Cenah seperti ayeuna hate kana jasad. Urang teh ngariung batu limaan. Disuguhkeun teh anu beureum nu koneng nu hasil nu habis supaya. Da urang teh mung kana kasad mata. Ngageuleuyeung ge si panangan teh padahal mun ngabejaan. Hayang teh anu beureum sabab hasil jeung amis rambutan. Terang nyokot anu heuh nyokot nu beureum eta teh si jasad teh teu ngartieun kahayang si hate teh eta teh nu beureum sabab hasil jeung amis kitu. Jibril ku Allah teh dibejaan tah hati kala madlul bejakeun ka Kangjeng Rasul Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
Cek ieu baca ku anjeun asma Robi Muhammad ya qadir hedat nu bisa ngawujudkeun tina leuweun aya ya murid hedat muga karep mentak nu aya di taksis ku Allah teh ulama amis kuyah mah asin cabe mah lada kumaha ditasisna pan kapikir ieu lamun hayang sameungeuna rekuh cabe jeung uyah gula pecin tamana oke jengkol murah coran tetap pikir kena kurang tak wayahnya muncan kahatos tong wakaeureun ngaos sanggup teureun ngaos kira-kira lain ayeuna ngaos kudu ka Cibantar wae sanajan ka sawah ge ngaji we kitu teh dina galengan ge hukum di arpah kudu arpan itu atuh kakang di galengan ge hukum dina marifat aku Allah abi teh diteuneun dieu dina galengan soca ningali kana mentok pareceping mungkin kana sora domba itu tah brai tah deukeut jeung Allah tak jalma-jalma nu hayang bagja mah ngadeuketan Allah udah ngajauhan Allah nu ngajauhan Allah mana deukeut keneh ka kuring batan ayeuna ka Allah tah eta mah teu nyahoana Allah padahal mah urang di ayana teh ku Allah diayakeun jadi keur di imah ge ieu teh abdi ku Allah diayakeun ayeuna hayang ka sawah ku Allah diayakeun didig we ka sawah sampean teh dibisakeun ngalengkang panangan teh dibisakeun keupan soca teh dibisakeun ningali tuh teh naon ieu mah kayong kasa datang ka sawah teh brai jadi kotakan teh saat bedah si horeng tigalanganana ngan karina kocoran we nyangkung dengan kiru kamari tas ngawur sekal pesakan keresek ngajang isuk pada laut wah beri kubok-kubok ke bobo lele jeung salam ala we balik kalembur teh surawung sereh di bawah daun di bawah pais kurang dapur kira-kira ayeuna asak hayang kaca jahit eta paisan teh sokna datang ngamu manehna kacai dole ucing anakan cek Allah aing ngarek maraban kucing anakan maneh pasawana barang ayeuna ti zaman sampahan sanghareupan ku kucing oh jadi milik kucing Allah nasiskeun kana milik kucing teh kitu alhamdulillah teu zaman wae mana teu keheul sabeung keheul mah sajeng nyawan ka Allah teu salah Allah taala ari kian ucing kudu gaweukeun dewe cenah tak ahli dohir ma'aliman ahli batin ma'yakin ilmu yakin ilmu yakin aku yakin muncan amal ilmu yakin ilmu yakin aku yakin ngajina tong kawe nepi ka putus arwah jeung jasad ke muga-muga dibukakeun kolona duka hak